Kami selalu yakin sebuah peradaban adalah buah dari perjuangan dalam kebersamaan, menjadi teladan yang menguatkan peradaban. Bagi yang hendak mengirimkan infak muktamar, silakan melalui rekening BRI Syariah 1055781512 atas nama Muktamar Pemuda Persis. Muktamar Pemuda Persis hadirkan keteladanan mulai dari infak untuk peradaban. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, asyhadu an la ilaha illallah wahdah la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'du. Hadirin rahimakumullah, kita lanjutkan pembahasan hadis-hadis yang disusun oleh Imam Ali As-Sobuni dalam kitabnya Min Kunuzis Sunnah, ya. Hadis yang ke-30. Berarti tinggal 10 lagi nanti, karena jumlahnya ada 40 hadis dalam kitab ini. Sekarang kita masuk kepada hadis yang ke-30, Al-Hadisus Salasuna, judulnya Akhbarul Ardi. Akhbar itu bentuk jamak dari kata-kata khobar. Khobarun jamaknya akhbarun. Jadi artinya akhbar itu khobar. Khobar itu sudah jadi bahasa kita. Jadi kabar. Apa ditranslate bahasa lain jadi KHABAR tete. Kabar. Kusau membacanya kabar, jadi kabar. Nah, gitu ya. Jadi memang saya sering menyampaikan serapan bahasa dari luar ke Indonesia ataupun dari kita keluar itu adalah hal yang lumrah, hal yang biasa begitu. Nah, makanya jangan kaget kalau nanti ada kata-kata yang hampir sama. Hampir sama itu ya mungkin karena tadi itu. Jadi ketika di translate pakai H, pas dibaca leungit H-na jadi kabar jadi nanti. Padahal asalnya itu apa? Khabar. Seperti khayal, bukan hayal, khayal. Mata khayalan, bukan hayalan. Ari khabar mah nu leungit teh H-na jadi kabar. Ari khayalan mah ka-na kalka jadi hayalan. Betul salah? Betul salah tadi. Nyata, ini kan sudah sering saya sampaikan, bahasa itu sifatnya arbitrer. Tidak ada yang baku. Jadi ketika kalimat itu jadi gitunya sah-sah wae gitu. Selama maksud dan tujuannya sama atau walaupun berbeda gitu ya. Nah, nanti ini harus ada ijma dulu, konsensus, kesepakatan dulu begitu. Nah, makanya kenapa kalau membahas sesuatu kalimat yang merupakan serapan dari bahasa yang lain, bagusnya dibahas dulu bahasanya. Lugotana heula ngarang kete apal ieu teh di mana akarna sampai ka kalimat ini muncul. Sehingga nanti ketika diterapkan dalam bahasa kita, apakah masih tetap sama maknanya gitu kan? Atau berubah? Sehingga fitnah gitu kan. Jadi fitnah kupe, nah, kan orang Sunda menjadi fitnah gitu. Nah, apakah kalimat fitnah jadi fitnah teh gitu kan? Maknanya tetap sama dengan bahasa aslinya bahasa Arab atau berubah begitu kan? Nah, di sini kita harus telusuri dulu. Jangan sampai nanti kita menggunakan kalimat fitnah gitu kan bahasa Sunda, aya dalil make bahasa Arab, kan kita bakal moal nyambung gitu. Atau rek nerangkeun fitnah dina bahasa dina Quran, tapi terjemahna fitnah. Nah, itu nanti akan keliru. Kecuali kalau kita bahas dulu dina bahasa Arab mah kieu, nah bahasa urang mah kieu.
Nanti ketika kita menjelaskan apapun, nah itu tidak akan ada yang gagal fokus atau gagal faham. Nah ini penting itu supaya nanti tidak keliru. Jadi jangan sampai orang kakaler ngadengikeun kaki dua, atau orang maksudna kaki dua anu ngadengikeun kakaler gitu. Padahal kalimat itu gitunya diserap dari suatu bahasa, cuman berubah maknanya. Nah, ini harus dijelaskan begitu. Nah kalau ini tina khabar jadi kabar, dan artinya itu apa? Kabar. Ya kan jadi kabarnya jadi kabar. Jadi sebetulnya kalau khabar diartikan kabar itu sudah diterjemahkan belum? Sebetulnya belum. Ya sebetulnya belum, karena kan belum, masih kena khabar gitu. Artinya apa? Jadi masih kena can arti ketika disebutkan khabar teh kabar. Kenapa? Karena itu masih bahasa Arab. Artinya harus diperjelas lagi apa yang dimaksud dengan di sana. Karena kalau kabar bahasa Arab kan tina kibrun di kabaro. Non kabaro besar tuh kan gitu. Nah makanya ini yang saya sampaikan, jelaskan dulu. Nah ternyata setelah jadi kabar itu kan artinya apa? Di sini bukan besar, tapi berita atau info. Nah, makanya akhbarul ardi itu artinya berita bumi atau info bumi. Nah, apa yang dimaksud dengan berita bumi ini? Nah, kita baca saja hadisnya. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, dari Abu Hurairah, semoga Allah meridhoi kepadanya, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qara'al ayatal karimata, sesungguhnya Rasulullah pernah membaca ayat yang mulia, yaitu kalimat yauma idzin tuhaddisu akhbaroha. Suratan itunya Al-Zalzalah ayat berapa? Sokoy papa yaitu idza zulzilatil ardu, terus wa akhrajatil ardu wa qalal insanu ma. Tah, jadi seberapa? Tah gitu atulah meni. Piragi opat meni mung apa ya papai lah. Enggak usah malu. Kedua era papai lah. Ayat keempat ini kan. Artinya itu pada hari itu, pada hari ini, pada hari itu nih. Pada hari itu, pada hari ini tuhaddisu akhbaroha, dia menceritakan berita-beritanya. Nah, di sini ada domir non tuhadisu itu domirna. Domirna non tuhadisu teh. Big Jepang terjemahkeun dia. Hui atuh. Hiya ieu mah. Kan muannas tuhadisu kan huwa ma yuhadisu atuh. Ieu mah tuhadisu. Poho deui pisannya ieu teh. Lila teuing tara dibahas jadi poho pisan. Nah, yang namanya domir itu harus ada tempat kembali. Jadi dia teh saha ieu teh. Kita baca ayat sebelumnya gitu kan ya. Idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu asqalaha wa qol. Jadi di awalnya tadi ketika bumi diguncang. Dia dia teh ka mana? Bumi. Dia mengeluarkan yang ada di dalam dirinya, di dalam perutnya. Wa akhrajatil ardu asqalaha. Dan bumi itu mengeluarkan asqaluha, beban yang ada di dalamnya. Terus wa qalal insanu maha yauma idin. Nah, pada hari itu dia. Nah, dia teh maksudnya siapa? Bumi itu. Akhbaroha, menceritakan berita-beritanya, menceritakan info-infonya.
Nah, setelah baca ayat itu, summa qala, Nabi bertanya kepada sahabat, atadruna ma akhbaruha? Apakah kalian tahu apa info-info atau berita-berita bumi itu? Cek Nabi teh apal teh berita bumi teh naon maksudna? Qalu, para sahabat menjawab, Allahu wa rasuluhu a'lamu. Allah dan Rasulnya yang paling tahu. Nah, ini nanti ini jadi standar. Kalau kita tidak mengetahui sesuatu, maka jangan sok tahu. Jadi sikap yang paling bijak lamun ditanya-tanya naon? Tah eta wallahu a'lam. Jadi engke mah gitu mun ditanya teh saya wallahu a'lam eta ngarti mah gitu. Nah, padahal kan maksudnya yaitu, padahal kan nanti jawab pertanyaan itu ada dalam penjelasan sebelumnya, ada penjelasan di sana gitu. Jawab we. Ngan namun sakeuna teu nyaho mah tong maksakeun keneh wallahu. Jadi engke mah ge nya catatanna tah wallahu a'lam, yang mau tanya kumaha wallahu a'lam. Nah, ini menunjukkan ketawaduan sahabat terhadap perkara-perkara yang mereka tidak ketahui. Karena yang Nabi tanyakan itu berita tentang naon? Berita tentang goib, perkara goib. Sedangkan perkara goib itu tidak ada yang dapat mengetahuinya kecuali yang diberitahu oleh Allah. Siapa yang diberitahu oleh Allah teh? Nah, di antaranya adalah Rasul. Makanya kenapa jawabannya Allahu wa rasuluhu a'lam. Allah dan Rasulnya yang lebih tahu. Nah, Rasulnya lebih tahu itu bukan berarti Rasul tahu goib, awas. Bedanya walaupun pakai dan disajajarkan, tapi tidak sama nilainya. Ari Allah mah tahu teh hakiki, ai Nabi mah tahu teh majazi. Jadi kalau Allah tahu perkara goib, dan memang tahu Allah goib di mata Allah. Tapi kalau Rasul tahu perkara goib itu majazi, maksudnya diberi tahu. Nah, jadi kalau Nabi saja diberi tahu, berarti lamun salian Nabi kumaha? Ya artinya teu nyaho gitu. Setingkat Nabi saja diberi tahu, artinya kan Nabi tidak tahu. Berarti kalau bukan Nabi, ya apalagi. Makanya perkara-perkara goib itu yang menjadi titik tekannya apa? Bab goib teh nu jadi pokok nanti naon? Ya, nu jadi titik tekan nanti perkara goib teh naon? Hah? Tidak ada. Nu poho ditening. Enggak saya Allah wa rasuluhu a'lam gitu dong. Wallahu a'lam. Perkara goib itu yang jadi titik tekannya kan bukan objeknya, tapi siapa yang membawa berita tentang goib itu. Perkara goib mah semua yang jadi titik tekan itu adalah siapa pembawa berita goib itu. Iya kan Rasul nerangkeun ka urang teh, matak urang apal aya Allah, aya malaikat, aya surga. Ada teh saha? Matak lamun iman ka Allah, teu iman ka Rasul kumaha? Mohon mun aya jelema nerangkeun Allah tapi lain ti Rasul, ngaranna naon tah eta? Enggak tahu wae. Nah, Jack, lonjek. Kode Jack. Wallahu a'lam. Mustahil. Mustahil. Lain mustahil, kalau mustahil takhayul hayalan. Lamun nerangkeun Allah teu make Rasul teh tahayul teh. Nerangkeun malaikat lain berita ti Rasul tahayul teh. Pokona nerangkeun perkara goib lamun lain ti Rasul ngaranna naon? Tah gitu. Kenapa? Karena Rasul itu diberitahu oleh Allah. Mata lamun urang nerangkeun goib lain ti Rasulnya tahayul, berarti eta mah nu ngahayal.
bisa hayalan orang atau hayalan menerangkan ke orang. Tapi kalau Rasul yang menjelaskan, tah ieu mah wahyu. Matak nah kalimat syahadat dimimiti Nabi nu kahijinya, Rasul kahiji teh sa? Nu itu adalah Rasul pertama yang diutus oleh Allah. Nepi kana nu terakhir Nabi Muhammad itu kalimat syahadat pasti direndengkeun, pasti dua kalimat. La ilaha illallah Nuh Rasulullah. Nuh atuh pan Nuh lagi Rasul lagi na jadi Muhammad. Nuh Rasulullahnya. Terus zaman Nabi naon deui? Ibrahim. La ilaha illallah Ibrahim Rasulullah. La ilaha illallah naon deui? Untuk kakak Isa atau Musa Rasulullah. La ilaha illallah Isa Rasulullah. Sampai yang terakhir la ilaha Muhammad Rasulullah. Selalu digandengkan dengan Rasulnya. Kenapa? Karena kalau menjelaskan la ilaha illallah lain ti Rasulullah tayul tuh. Kayak ari orang musyrik percaya kalau percaya nu nyiptakeun teh Allah percaya. Nu mere rezeki Allah tinggal di Al-Qur'an. Orang musyrik itu tidak pernah mengakui selain Allah yang telah menciptakan mereka, menciptakan langit-langit dan bumi, menundukkan matahari dan bulan, termasuk memberi rezeki. Makanya ketika dituduh mana cenah nyembah patung, nyembah berhala, cek saha, cek kitu cek orang musyrik. Mana buduhum illa liyuqarribuna ilallahi zulfa. Kami tidak pernah menyembah mereka, kami hanya menjadikan mereka, non mereka teh, patung-patung eta teh hanya sebagai zulfa perantara. Yang kami ibadahi mah siapa? Tuh, berarti salah tuh orang musyrik. Hah? Orang musyrik salah ente berarti? Naon salahna? Pan percaya ke Allah? Tah eta nu nyebabkeun orang musyrik ku Allah nepikeun kamu dihampura dosa teh lain teh percaya ka Allahna. Tapi percaya ka Allah teh mawa karab sorangan, tidak melalui informasi dari Nabi. Matak mawa karab sorangan, bersyukur ka Allahna teh. Matak sangeunahna cara berterima kasih kepada Tuhan. Dijieun dijieun patung, sigana pantas memakai patung ieu. Salum urang mah pan loba dosa, cenah ieu mah kan jelema teh jelema saleh, jieun patungna. Tuh kan gitu. Makanya kan enggak sembarangan bikin patung. Tuh sembarangan patung jieun we bungeutna kumaha, glek sama ento. Karena mereka itu ingin memvisualkan sesuatu yang dia hargai, yang dia cintai. Takwal teh geus dibere jalan, ieu ta Rasul ta jalanna ta ieu. Hada sirati mustaqim. Ini jalanku yang lurus, geus ta ieu. Mau saya mah hayang ieu. Kunaon ta bet hayang nu ieu? Nah bet mau make jalan Rasul. Cik naon cik sok. Biasa kayaknya ya ulah standarnya ulah murid we standar guru nu tarik-tarikeun mikirna kunaon sok bet mung make Rasul. Sabab lamun make Rasul moal aya pangaruh pangarah pangarih. Apal pangaruh pangarah pangarih? Moal aya pemasukan. Moal bisa menang duit keur saha? Nya keur kuncenna. Dari orang awam mah kumaha kuncen di mana ge. Tah ge ieu si kuncen ieu anu mau apa? Mempropaganda informasi yang disampaikan Rasul. Jadi begitu datang Rasul teh alah ieu saingan. Wah, bakal leungit ya income, bakal leungit pangaruh. Pangaruh teh apa? Ya pengaruh apa ngartinya? Bakal leungit pangarah. Tahu pangarah?
pangarama nyata income pangarama di arah loba duitna nah gitu. Pangarih nya pangarih mah ke hasilna gitu. Pangarih teh nya hasilna. Jadi kumaha atuh? Nya harus diutak-atik kumaha carana ngarah kepercayaan jelema-jelema nu geus biasa teh tetep ka manehna. Dalam untuk itu bakal pindah ka ditu. Mun pindah ka ditu kumaha? Tah eta. Makanya silakan antum baca rata-rata anu nolak ka Nabi itu rata-rata teh pembesar-pembesar agama, pembesar anu kasienan deungit pangaruh pangarihna. Da eta ayeuna mah. Kira-kiranya hari Fir'aun melawan Musa teh pedah Musa ngaganggu akidah lain. Ngaganggu naon atuh? Tuh. Pan encan jadi nabi na ge nya. Kakarak ngimpi anu ngagulingkeun terus bunuh kabeh bayi. Pan ieu kaitan jeung akidah ieu teh. Nu aya mah kaitan jeung naon? Pangaruh pangarih. Matak lamun ditarik benang merahna rata-rata menolak Nabi teh lain kaitan jeung keyakinan tapi jeung ieu tah jeung duit munaina mah. Matak rek dibere dalil kumaha wae ge nya. Kayak itu jelema salah teh pada salah dalil lain. Tapi pada naon? Kayak asaka karampok gitu tah. Piduiteuna teh asaka wah gitu pangaruh tuh asaka rampok. Makanya jelema anu nolak gara-gara eta dibere dalil Quran, hadis gitunya anu jelas narima moal ada lain eta anu pokona. Cuman tah kete supaya mereka bisa diakui oleh orang-orang awam kira-kira nu paling gampang diprovokasi bab naon? Bab akidah. Ieu ngaganggu nenek moyang, ngaganggu ajaran anu. Lamun ngomong laki mah, ieu ngaganggu income saya. Cik kira-kira kumaha lamun ngomong laki itu? Wah, langsung dibaledogan geus ka Nabi. Tapi lamun kitu bahasana matak make bahasa nu sejen. Anu orang-orang itu meyakini bahwa itu benar itu salah. Matak bahasana teh mawajad para nabi itu sudah merusak, membenci kepada ajaran nenek moyang kita. Ieu pan teh geus tahun-tahun kieu teh, cek kitu nya cek saha teh? Cek kuncen teh. Urang teh geus berabad-abad begini, ayeuna aya nu anyar kieu teh rek ngaruksak ieu teh ya. Mau merusak ke naon? Ke tatanan Nusantara. Nah itu. Tapi aja ya tapi itu tong umum teuing gitu. Ya maka itu matak dalam dipikir-pikir sok tinggal aja para penentang Rasul itu rata-rata bukan menentang ajakan kepada Allahnya bukan. Tapi nah buat maneh gitu kan nyebutnya teh gitu. Maunya nabi jelema cah gitu alasanna teh. Maunya nabi sok ka pasar balanja mun kitu mah sora jeung urang. Maunya cenah nabina orang lembur, orang nyawa cenah ieu nyawa keur budakna. Maunya cenah kudu nutut. Rata-rata yang jadi penolakan itu apa? Ininya Rasulnya. Jeung intina lain naon sih intina? Lain pedah Nabi eta orang dinya, lain pedah Nabi teh jelema lain. Nu pokona mah nu tadi teh. Pangaruh, pangarih. Lamun dituturkeun ke moal nurut ka manehna. Lamun dituturkeun nanti income-nya akan berkurang atau hilang. Itu pikirannya. Entak ulah kaget aya jelema dicarek teu meunang kieu eueuh dalilna. Badagang we sing horeng. Ke lamun dinyakeun moal ngondang deui. Dina acara bid'ah teh. Moal aya besek deui ya. Moal aya amplop deui, makanya kan sekarang itu bergeser nama cenah naon budaya teh. Lain ibadah budaya. Nu karar itu teh cenah budaya matak
Ulah ngaganggu budaya. Nah itu ya. Nah makanya balik lagi ke sini. Kenapa para sahabat kalau ditanya perkara gaib jawabannya itu simpel, Allah dan Rasulnya yang lebih tahu, yang paling tahu. Geus we. Karena Nabi yang diberitahu oleh Allah untuk perkara gaib. Nah, qala Nabi menjawab atau Nabi menjelaskan kemudian akhbaruha yang dimaksud dengan berita-berita bumi atau info-info bumi itu adalah antashhada ala kulli abdin au amatin bima amila ala zohriha. Ya. Bahwa bumi akan bersaksi atas setiap hamba sahaya laki-laki atau hamba sahaya perempuan. Oke, nah buat hamba sahaya laki-laki dan perempuannya. Kita maksudnya ka sahaya teh. Abdin jeung amatin teh ka saha maksudna? Nya saha penghuni bumi teh? Heuh urang. Tapi na bahasana buat abdin, buat amatin. Kan abdin jeung amatin teh kasta paling rendah atau paling tinggi? Paling rendah kan. Paling rendah abdun disebut abdun yang amat teh kadenya tong disara lain entong joli terjemahkeun pembantu lain pembantu. Kalau abdi itu leuwih teh. Ari pembantu mah merdeka kene. Kalau abdun atau amatun mah itu budak. Nah, kenapa Nabi mengatakan kalimat ini ya? Dan memang orang abduna Allah, orang Abdullah. Matakna berarti disebut Abdullah orang teh. Hartina orang teh milik Allah. Kusau milik Allah jadi mun kusau milik Allah jadi teu nya lain kalinya maksudna kusabab orang teh milik Allah berarti Allahu a'lam. Jadi hirup urang teh kumaha Allah apaan milik Allah mohon jadi kumaha maksudna nya eta maksudna berarti urang teh kudu kumaha Allah lain mawa karab sorangan ku sabab kumaha Allah matak wa ma khalaqtul jinna wal insan illa tah kan liya'budun teh teh akar katana teh abdun teh teh ya'budu teh abada ya budu eta kan akar katana teh. Jadi mata belum disebut wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun teh naon maksudna? Salat, saum, zakat. Tah kudu tunduk patuh kana perintah Allah da urang teh milik Allah. Urang teh abdun. Ku sabab abdun berarti kumaha Allah hirup teh lain kumaha jelema. Tapi dina praktekna sieun ku jelema sieun ku Allah. Lebih nurut ke Allah, lebih nurut ke jelema, ya gitu aja kada teh. Nya sakada pikiran we. Nya kan di antara kebodohan manusia itu apa? Di antara kebodohan manusia itu dia menikmati karunia-Nya tapi berkhianat kepada pemilik karunia-Nya. Coknya urang kan menikmati pemandangan kaenah di gunung teh. Subhanallah. Masyaallah gitu ya. Begitu ngong adan hare-hare we masya digeran ku Allah teh lagu ragiru kalau hayo we menikmati keindahan alam nyebut namanya ieu teh wah kebesaran Allah kehebatan Allah gitu kan. Tapi dititah ku Allah teh hare-hare we gitu. Tah eta teh salah satu kejahilian kita. Wah matahari teh luar biasa. Panasna teh kieu bisa kieu wah terangkeun bebeakan eta tentang matahari nepi ka sieun atuh ku matahari teh mangkana anu si ojon teh menipis bahkan bukan cuma menipis anu teh geus mulai naon cenah bocor cenah eta teh kana kulit teh kanker wah kasieun atuh tapi kudu ngajian mataharina sieun teu eta kebodohan manusia teh. Jadi urang teh kadang-kadang sadar Allah itu segala rupana tapi kita melupakan konsekuensi dari kesadaran itu. Gitu kan ya. Pan anu nyaah ka urang teh saha sebenarnya? Salaki pamajikan. Duh, itu boga pamajikan yang karunya.
nya kan sebetulnya mah Allah atuh nu nyaa mah lain pamajikan, lain salaki, lain anak, lain kolot, lain tetangga, da Allah nu nyaa ka urang sebenarnya mah da jelema mangan seukur namanya mere jalan hungkul. Memberikan sesuatu kepada kita itu Allah. Kira-kira anu memberi makan orang teh saha? Kan lain kolot urang kan. Urang mah kolot urang mah ngahuapkeun hungkul. Urang pan ngahuapkeun hungkul ka budak teh. Tah lamun dihuapkeun ku kolot ka budak pasti dituang teh ku budak. Pasti dimam teh. Cantang. Geus dihuapkeun ka jero kaluar deui. Da ongkek budakna. Hartina lain kolot nu mere dahar teh. Allah. Jadi lamun rek jujur teh urang sebenarnya kalau mau jujur Allah lah yang sudah sangat cinta kepada kita. Berarti lamun Allah nu sangat cinta sudah wajar teh lamun urang leuwih taat ka Allah. Wajarnya. Tapi tah eta tinggal kitu deui we eta. Tinggal dievaluasi. Tangke dengan iban atuh cenah nerangkeun jelema pan urang teh jelema. Keun we jin mah tong diomongkeun, maka jeung aya jin kumaha salatna. Terus jin lebaran teu. Terus lamun budakna geus 7 poe dicukur teu. Geus kacape-cape mikiran jin ge urang we. Keun we da jin kitu mikiran urang meureun. Ngan ari jin kaasup anu bakal akhbarohan teu. Nu bakal diceritakeun beritana teu. Oh jelas atuh. Pan jin ge ditita ibadah ku Allah. Ya. Ngan tangan kayaknya aya dalilna nya aya jin nuturkeun ibadah saha? Kayak aya jin aya rasulna teu gitu maksudnya. Aya. Rasulna teh ti kalangan manusia. Jadi Muhammad teh lain ngan saukur rasul ke jenis manusia tapi rasul ke jenis jin. Tah tidinya bisa tuh orang nyimpulkeun bahwa jin salatna siga urang siga nabi. Nya kudu siga nabi. Aya teu nu bid'ah jin. Sarua we gitu. Pokona mah kena taklif ku Allah mah kitu nya. Engke teh diberi dua pilihan. Rek taat atawa maksiat. Gitu. Nah, jadi yang dimaksud dengan berita bumi itu, bumi akan menjadi saksi semua manusia atau semua hamba, ya, mau laki-laki mau perempuan, terhadap amal yang telah dilakukan di atas punggungnya. Maksudnya mah di atas bumi. Takulu, sampai si bumi itu berkata di hadapan Allah, amiltu fi yaumi kada, aku telah beramal pada hari anu apa kada wa kada, anu dan anu cenah gitu. Jadi engke teh tah ngaji poe ieu teh bakal dibeja-beja moal ku bumi ka Allah. Beja-beja kita bakal comel bumi teh. Comel bakal leuwih cerewet tibatan awewe. Nah, sakala diomongkeun teh teh. Lain mun maksud akhbaru teh eta. Nepi ka cek bumi teh poe Senin tanggal 1 jam 20:15 dengannya Mimi ngaji di madrasah diukna gigireun jaka bari sare misalnya gitu. Kata bari sare teh ditok omongkeun kabeh. Poe tanggal Senin tanggal sakieu poe anu keur maksiat. Poe anu tanggal sakieu keur beramal soleh. Kabeh kita teh diomongkeun. Tanggal sakieu bulan anu keur ngomongkeun Ustad Eka. Bisa keur ngomongkeun kepala sekolah. Eta teh aya kitu. Nya bakal aya. Mata engke tanya. Ta engke teh bakal jadi wirang. Atau wirang? Aduh, namanya wirang itu bahasa Indonesia. Hebot tapi beda. Jadi wirang mah eta. Aib. Jadi di era atau di wirang teh. Jadi ngerasa era. Eta dipermalukan wirang teh.
Kenapa? Karena semua yang kita lakukan dan kita ucapkan ditembongkeun, bro. Nepi ka kabeh jelema teh nyaho. Oh, kitu geuningannya Ustaz Eka teh. Oh, geuningan kieu nya aslina teh katembong teh. Tah ditembongkeun kitu ge dina poe kiamat nya eta bakal ngarasa era teu. Atuh diumumkeun sa asop wae ge era sok di asop. Pengumuman bahwa si anu telah maling anu diomongkeun teh kagoreng dina eta dina speaker wirang teu. Wirang. Ieu mah sakabeh makhluk menyaksikan nu dilakukeun ku urang di dunia. Katembong tah engke. Lamun jelema boga amal nu alus bakal jadi magfirah cenah disebut teh. Pengampunan ti Allah. Non magfirah teh di antarina teh ku Allah bakal ditutup wiwirang eta. Ku Allah bakal disalamatkeun urang tina dipermalukan itu. Termasuk di dunia kene. Jadi mun urangnya ayeuna di mata batur teh alus ulah karegreg. Buat ting memang ku Allah teh urang teh ditutupan naonna? Aib. Nepi ka batur teh teu apaleun urang teh sebenarnya kumaha aslina. Mata naon? Nya kudu buru-buru sing bener gitu. Ulah jong-jong tenang da boga lakon ieu abi mangke tamatna kapanggih macam. Pan penjahat mah kudu terakhir dina sinetron ge. Lamun geus kapanggih kudu langsung. Ta eta. Kayak disebut magfirah teh eta. Di antarana teh ngahapus dosa teh dutupan wiwirang. Lamun afun ta afun mah ieu mah kanyah ti Allah we, dihampura. Sakitu urang teu boga amal soleh kitu nya nu pantes keur ngahapus dosa eta dihapus we ku Allah. Teteh afun ngaranna. Gitu. Matak dina doa dia mayitnya Allahumma gfirlahu warhamhu wa'afihi. Jadi aya magfirah aya afun. Magfirah mah dihampura dosa ku amal urang nu alus. Ari afun mah dihapusna dosa kanyaah ti Allah. Pertanyaanna ari kanyaah ti Allah bakal kitu wae? Tah eta ari baik deui kadinya kena teh. Baik deui kadi. Nya ngan mata ke kieu. Katanya cek apa kan Nabi teh nya jauh amin cenah amin. Seuri deui. Nah, ketika seuri teh kunaon cenah Rasul seuri cenah. Saya teh menang berita cenah ti Jibril bahwa barang siapa di antara umatku yang melakukan dosa kemudian dia beristighfar maka Allah akan mengampuni dosanya. Ku saya teh ditanya cenah Jibril teh wa in zana wa in sarqa cenah. Kumaha lamun kungsi maling jeung kungsi zina jeung kungsi maling dihampura mah wa in zana wa in sarqa cenah. Cek Jibril teh. Sekalipun dia pernah berzina, dia pernah mencuri, akan ada kemungkinan ku Allah dihapus. Padahal kan jinah jeung maling dihapus dosana ku naon? Ku had kan? Jinah dirajam atau dicepret. Lamun maling nah kakara kan dihampura dosana. Ieu mah teu kungsi dipotong leungeun, teu kungsi dirajam, da beuleunya bisa we aya kemungkinan teu katewak, teu kapanggih atau tidak berlaku hukum Islam misalnya. Tah kemungkinan dihampurana aya, sanajan kabawa maut. Tapi lamun dosa syirik kabawa maut, eta mah moal dihampura. Gitu. Nah, jadi semua yang terjadi di muka bumi ini akan diceritakan oleh bumi. Bakal cerewet ke mata ieu teh nya ieu tripod ieu teh tong disangka nya tong disangka eueuh pangaruh teh. Kita tripod teh bakal ngomong teh. Kungsi kuring baheula cenah. Unggal poe Senin dipake keur ngaji, dipake manfaat anu eta teh tong disangka iya. Makanya kan tagenya di antara hikmahna nacan lamun ibadah teh entong menjedog di hiji tempat. Tong di dinya wae cenah kitu kan nya ceuk Nabi teh ulah siga onta ngabrek cenah. Onta mah lamun ngabrek celek di dinya wae teh nyingkah-nyingkah. Jadi cek Nabi mah camun ibadah teh mun bisa mah pindah ka hareup ka tukang, ka kenca, ka katuhu. Ngarah naon cenah? Ngarah engke tiap tempat tu dipake ibadah kurang teh jadi saksi. Gitu. Pindah kali. Nah, pindah ya kitu teh hal ieu tong saka
mau jadi saksi teh jadi saksi. Ya, hand sanitizer. Tong disangka ieu mau jadi saksi. Tah ieu teh tanu caricing ieu nya ieu teh ieu teh saksi bisu ayeuna mah. Engke mah cerewet ieu teh. Kayak mah cerewet, tah masker diparake ge cerewet. Abi nu ka eungap cenah bau. Cek masker tapi dipakai ibadah alhamdulillah gitu. Tah ieu tong disangka ieu teh mau bersaksi. Tuh, ieu bersaksi, nu diinum bersaksi. Iya kan? Artinya jadi sebetulnya kesempatan beramal soleh itu sangat banyak, sangat terbuka. Kan anak pernah nanyanya, nu berat teh sebenarnya beramal soleh, beramal salah. Nu berat. Beramal salah, nu berat. Karena beramal salah mah naonnya hese beramal salah mah. Kudu nyumput, mikir heula da sieun era. Sok beramal soleh, aya nu era moal beramal soleh mah langsung we da naon da saya mah kudu era da teu salah. Mikir tuh, bere entong. Orang yang berbuat amal soleh itu akan tenang dan nyaman. Tapi ketika berbuat salah, jadi matak sebetulnya cek saha gampang kena berbuat salah. Justru hese berbuat salah, kudu bertentangan jeung hatenya, kudu bergejolak jeung hate, pasyalah jeung hate. Rek ngabohong teh pan ribut heula dina hate teh. Beda jeung rek jujur kan, jujur mah teu perang heula kah langsung. Naon ke jeung era teh kudu. Jadi sebetulnya potensi berbuat jahat itu sangat berat gitu. Jadi jauh teuing lah gitu tah. Tapi nah hanya buat dipegawainya. Nah, matak engke kita tah. Karena keinginan kita lah kita sampai bermaksiat kepada Allah. Matak kenapa maksiat disebut dolimun li nafsihi? Non dolimun li nafsihi teh menganiaya diri. Hartina migawe dosa teh sabenerna mah lain pengaruh batur sabenerna mah. Tapi urang we hayang ngan batur mah usul atau nguatkeun hungkul. Yuk tong ngaji kan kitu hungkul batur mah. Kusaha urangna memang hoream, heueuh yeuh entong. Nah, hujan. Kan sebenarnya mah lain batur anu nyebabkeun urang teu ngaji kan lain. Batur mah ngasa ukur ngajakan, ngasa ukur muatan alasan. Nu mutuskeun ngaji jeung teu saha? Angeur diri urang. Dalam urang hayang mah ini tuh. Wah ngaruh diajak, diancam gitu. Nah, fahadihi akhbaruha, kata Nabi, inilah yang dimaksud dengan berita bumi itu sendiri. Jadi iya berita bumi itu. Semua aktivitas yang kita lakukan di muka bumi ini akan diceritakan, diberitakan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, bakal dilaporkeun gitu kabeh. Gitu. Makanya jangan sampai berbuat sesuatu yang membuat kita malu. Nah, ini bakal dibejakeun gitu. Gitu. Tangke dina dalil ieu jadi tadi kita dina kitab lain mah ayat itu dijadikan dalil iksaru mawadi'il ibadah, memperbanyak tempat-tempat ibadah. Nah, karena tadi teh bumi teh bakal jadi saksi. Mata ke lamun teu aya siga bangku ieu nya, nu bogana kita bakal nanyakeun teh. Nah kan malaikat teh bika kitunya. Jelema nu sok ngaji cenah. Nu sok nuntut ilmu terus teu datang da sok kusabab geuring atau aya urusan. Ta malaikat teh nu biasa ieu teh neangan teh ka mana cenah. Mimi ka mana eueuh cenah. Geuring teh dilayad mi ku malaikat nya. Didoakeun ku malaikat teh. Jadi untung teu nu resepkan amal soleh. Untung pisan atuh. Didoakeun lagi ku malaikat. Nah, terus saya terang ngaji ya. Bete teu ngaji. Diteangan mah ku malaikat. Ngomong. Pan teu leungiteun malaikat da ge pan eueuh biasana ge atuh batak begitu teu eueuh ku saha moal leungiteun, leungiteun teh ku saha aya biasana teh. Ayeuna eueuh leungiteun ditatanyakeun. Ketika ketahuan sakit maka dia akan menjenguk dan mendoakannya. Ketika ada urusan, dia akan mendoakan supaya urusannya dibereskan. Nah eta.
mentak amal soleh mah kudu dibiasakeun gitu. Ngarangke di mana teu dilakukeun karena ada halangan teh pahala mah tetap ngocol. Kebaikannya tetap akan mengalir. Begitu. Rawahu Tirmidzi, diriwayatkan oleh Imam At-Tirmidzi. Baik, itu saja dulu. Insyaallah nanti kita lanjutkan lagi pembahasan baik tentang kebahasa Arabannya, kemudian nahwiyahnya, balaghahnya, dan terakhir syarah adabi ya. Nilai-nilai kebaikan dari hadis ini. Itu saja. Aku qouli hadza wa astagfirullah li wa lakum. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.